Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra urang ngadongeng deui, neraskeun hanca garapan dongeng anu katuna, carios kalayan judul Si Bujil karangan Ki Leuksa. Didongengkeun deui ku Mang Barna. Urang teraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Sok kaparayun sadayana. Mitra hanca nu katuna waktos dinten kamari teh gancangna geus tepi ka tempat lelang. Hasil usahana dijual kabeh payu. Daya kasulitan palebah ngajual mah. Heudah geus langganan. Tapi si Bujil can wani ngajual emas. Bisi rugi, bisi ditipu. Lantaran can aya pengalaman. Karena barang mahal mah, can boga pengalaman terus saya balik. Mani rusuh dah yang buru-buru tepung, jeng Mang Dasma. Teka catur lilan di jalan, ulang kocapkin baik geus tepi. Si Bujil diiring ku baladna jauh kene geus ngacungkin leungeun. Bari jeng marah mai bunga. Kasampak teh Mang Ujer jeung baladna geus kumpul dan nu sejen mah kita tadi geus reureuh geus araya di imah. Hay aya naon Jang Bujil tuh? Bangun anu bungaheun pisan yeuh. Cek Mang Ujer bari melong kana kakara datang. Ah si Bujil teh aduh. Da pura heureuy si eta mah. Cek Mang Dasma. Tapi baranggok pamprok. Si Bujil ngiwir-ngiwir kongkorong emas. Uguwe sararea oge colohok. Mang Dasma ge setengah teu percaya. Naon eta teh Jil? Aya milik Mang. Paingan cek omong kolot. Milik teu pahili-hili. Bagja teu paala-ala. Sabab geus pada boga hancengan masing-masing. Kulak canggeum ta baja bagja awak geus dipincukan ti dituna deuh genah. Heeh mangge milu bunga ari mane meunang milik mah tapi gelanan ulawak ka suka bunga euy bisi lain emas sabab ayeuna mah teu saeutik imitasi. Cek Mang Dasma ari kolot mah rada waspada. Cik taksir ku saralayeu. Ari ieu emas atawa aluminium? Cingan. Mani heser nyebut aluminium oge. Cingan pang naksirkeun. Ite aluminium atawa aluminium anu disipu emas? Dasana mah emas asli beda beratna yeuh. Cik si Bujil. Mang Ujer anu geus legok tapak genteng kadek ngadeukeutan. Malama tuli kongkorong teh diilikan apik naker. Kusararea pada melong. Hahaha. Deh genahnya Mang. Kumamang yo. Emas Jang. Hol sehehehe. Emas. Emas itu. Aduh. Genah uy. Cek si Bujil deh. Uma mimitina make jeung manggihna kitu euy. Cek Mang Dasma bari neuteup. Atuh barabat wae si Bujil teh nyaritakeun pangalamanana. Di awal tepi ka akhir. Atuh sararea mani colohok sarta muji ka si Bujil. Tah kitu Mang. Tapi kumaha juananya ka mananya? Si Bujil boga keneh kabingung teu nyaho cara ngajualna. Nu kitu mah kudu ka toko emas atuh Jang.
Tapi kudu aya suratna. Lamun eueuh suratna sok rada hese teteh. Kudu pinter ngomongna. Cek Mang Ujer bari papeta. Duh, lamun teu ka toko Mas kumaha tah? Hese. Teu nyaho teuing kudu ka mana. Alana make kudu susah. Keun disukan urang jual ku Mang. Ngan ayeuna Mang rek nanya. Rek kumaha rencana maneh, Jil? Da hasil ngajual emas teh tangtu gede. Rek dikumahakeun duitna. Yuk. Satengahna keur kuring pribadi, satengahna keur sarerea. Tapi moal dibikeun duitna, urang tambahkeun keur meuli kilo tea. Mun geus pimahyeun, urang beulikeun sarta rencana urang tea. Buru-buru jalankeun tak kitu. Hayu nu ngariung keprok. Kabeh ngarasa bungah ngadenge kitu teh. Nu ngariung keprok. Kabeh ngarasa bungah ngadenge kitu teh. Si Bujil meni kemung liang irungna asa jadi pahlawan. Alus. Alus pisan eta maksud teh, Jil. Syukur. Mangge satuju pisan jiga tu geura marani heula. Engke urang ngobrol deui. Datang tu ayeuna mah maneh teh capek. Cek Mang Dasma mungkas obrolan. Si Bujil jeung kanca-kancana marani heula di walungan. Geus kitu arampih ka imahna. Recok dalahar. Repoek ti kajauhan katemong baranangna lampu listrik di jalan jeung di gedong-gedong. Ari di komplek Mang Ujer mah poek we ukur kacaangan kulilin. Harita mah halodo memeh sare teh kumpul deui ngariung. Si Bujil keur meujeuna jadi bahan obrolan. Malah perkara sahmi di oge dicaritakeun. Tuluy ngasakeun rancana ti heula tea. Putusanana isukan aya duaan anu ditugaskeun milu kana truk maluruh tempat ngajual barang rongsokan tea. Kacaturkeun isukna anu duaan tea geus singgil sanggeus tarap ti sarta teu poho di wawadian ku Mang Dasma. Cara-carana geus diatur terus nu duaan teh miang. Ari Mang Dasma init ka kota rek ngajual emas tea. Pakaian milih nu bersih supaya nu boga toko ulah curiga. Sedengkeun anu sejena harus saha sakumaha biasana. Kocapkeun anu duaan, layalian Iwati Wasa jeung Ijon anu gede wawanen gede tanaga. Keur meujeuhna bela kesenteng. Duanana dipercaya pikeun jadi mata-mata ngintip cara-cara batur dina jalan usaha. Kumaha mimitianana John? Pan geus dipapatahan ku Mang Dasma. Mun api-api teh awe, nya. Tapi kudu jiga euy. Keun dewek nu ngomong. Cek Ijon. Tekung silila eta nu duaan geus tarepi ka nu dijug-jug, langsung nepungan bosna. Teu asa-asa da geus wawuh geus mineng tepung, malah mah memang ngomong geus ditanya manten. Nah mane lalengo ayeuna mah ieu teu usaha. Kitu pokna asa heran nenyo Ijon jeung Wasa datang lengoh teh. Da biasa nama sok bari babawaan. Mun kan abdi teh teu usaha ieu mah ieu lah. Ieu rada teu ngararuna awak. Tapi da abdi teh kudu neda peujit mah teu beunang di persabenan ieu. Nyim duit. Bosna ujug-ujug neguh kitu. Sanes bade namut artos. Isin geun teu wantuna. Abdi mah ngarumaoskeun teu gaduh tandona. Cek Ijon api-apina teh jiga. Ari geus rek kumaha tuh? Naon-naon nek nyeum heula duit mah. Moal burung dibere ku saya ge. Moal kan teu wantun nanging kieu geragan. Wah. Leres abdi teh peryogi artos kanggo nenda sadidin teh nanging moal namut maksud teh nepangan ka juragan teh sadintenan mah bade nyuhunkeun pakulian gitu. Sabios naikkeun barang kana truk oge malih mah
abdi teh daek ngiring sareng truk itu terus nurunkeun di ditu perkawis buruhna eta mah kumaha ridoan juragan teh da abdi yakin sareng perjantan karena kawijaksanaan juragan gitu kan cek ijon bari papeta eta lalaki anu boga usaha ungut-ungutan tapi teu buru-buru ngajawab kalaret kana barang nu memang numpuk can ka akut malah aya rencana poe tarik di akut ngantreukna can datang ret deui ka para pagawe sejena ka ciri sibuk keneh kabeh oge Janaulanda ngan moal bisa salilana ieu nya sabab di dieu ge pagawe teh geus cukup malah mun keur eueuh barang mah ya sakalama nganggur teh teh ngan geura ayeuna mah bisa jigana sok wae rek babantu heula mah di dieu mah kabeneran loba barang taekeuneun yeuh atuh bisi rek mantuan nurunkeun di ditu nyeuk deui da asana moal kabawa ku sabalikan gitu eta teh cek eta lalaki akhir namanya tujuan pugawe ijon jeung wasa teh bungaheun pisan nuhun kan nuhun haji gaya nama bantuan heula ngarungan we lah bari ngadaguan truk mangga kan ayo sah urang digawe ijon ngareret kawasa anu direret unggeuk terus ningalkeun bos rek ngamimitian digawe telalawa omong terus weh digawe sakadugana didinya aya pagawe nu geus matuh tapi teu jadi panghalang da geus warawuh jadi eueuh anu sirik atuh lancar weh tugas ijon jeung si wasa teh malah tegung silila oge jebul truk datang nah digawe pindah naikin heula barang aya nu dikarungan aya anungan ukur dibeungkeut wungkul ijon jeung wasa segut naker digawena teh lantaran aya tugas khusus di Mang Dasma teu ngingetkeun kana kacape teu mandang buruh sabab nu ditujuna oge hayang nyaho tempat ngajual eta barang lancar teh aya itu ieu gerung-gerung geuleuyeung truk teh maju bari pinuh ku muatan ijon jeung wasa milu luyu jeung perjanjian tadi ijon jeung wasa nyerengeh seuri bari anye ceuleuh diluhureun barang truk nyemprung mapai jalan gede angin ngagelebug darik beres jon geuning teh hese nya euy nyuhuh matak teu kudu seun urang mah teu boga niat jahat pokoknya tugas di Mang Dasma kudu dijalankan kalayan hade bener hasilnya kudu mencekil bener kemana kira-kira nanya ah sana mah mau keluar di kota Bandung kumamun jauh tuh naon-naon terus saya awas kan tuh apalkan cirina jalan naon yuk kebun kawung yuk teh kade sing telik yuk eta dua jalma teh tecilerin sepanjang jalan diteges-teges kulantaran cicingna diluhureun barang atuh awas kasakur anu kaliwatan mengkolna ka mana jalanna mapai jalan naon ku eta dua jalma diapalkeun nya berkah tapi ka hiji tempat anu tetela masih keneh di jero kota nganjigana bae henteu langsung diolah di dinya diberesan deui jualeun ka kota sejen tapi geus jelas panampungan gede mah geuning di dinya. Wanci asar wasa jeung ijon geus baralik deui ka pamonokanana mawa hasil anu mucekil buburuh nyatu diupah beas cek babasaan teh amah hari sabab tugas di Mang Dasma lancar ku bandar dibere duit puguh we untung kumaha hasilna Jon cek Mang Dasma sabada kumpul di tempatna malah disaksian ku sararea kumpul ngariung beres mang kuring apa tempatna nyaho jalan-jalana asana di ditu mah moal hese da buktina meulian barang ti mana wae nu loba jeung nu salitik ditarima
Nganjiga nama bandar gede eta teh. Cek ijoan. Nah, beres dari gitu mah. Tapi kade ulah salah. Sabab lamun geus aya barang ulah isu, ulah pageto. Ayeuna ge urang ajaran ngajual kadinya. Cek Mang Dasma pinuh ku sumanget. Nu sejen ge gede hate. Ayeuna mah ngajual naon da barangna ge can aya tuh Mang. Eh bujil, mun aya ieu mah. Nyari eueuh mah babahanan heula we ta ayeuna. Kumaha timbangan Jil? Mang Dasma nanya ka si Bujil. Nu dipercayanya ka duit perkumpulan. Eh duit nu aya di kuring mah geus hadia. Tapi kumaha hasil ngajual mah hasil. Mamang can laporan ka kuring. Aihuh. Beres jang. Bisa dijual. Ngan memang mimitina mah hese. Si Cina teh teu daekeun narima. Pedah suratna. Tapi kumang teh dibejakeun rusuh. Sabab duitna rek dipake meuli obat. Boga kulawarga anu gering ceng teh. Ya akhirna mah dibeli. Cek Mang Dasma. Kusiwa ngabijilkeun bungkusan tina sakuna. Isina duit. Sabaraha gram mang? Lumayan Jil, 4 gram. Nah iya duitna, mun teu salah mah 32.000 ye. Cek Mang Dasma bari sok mikeun duit kasih Bujil. Kasih Bujil di tampanan. Teu nanyakeun timbangan sakalian. Ya henteu terus we balik deui ka dieu. Taena kieu we atuh isukan kuring moal usaha. Kuring rek ngider ka banceuy. Rek milihan kilo anu cocok keur urang. Sarta nu murah jeung alus we asana urut ge moal naon-naon nya. Teu naon-naon urut ge. Asal alus keneh. Bener keneh. Itu tah. Satulina mun kilo geus meunang, kuring mah rek balik heula ka lemur mang. Sono ieu ka pamajikan. Nyata bisi ngarep-ngarep. Lantaran geus lila teu balik kapan. Teu beja teu carita cenah. Cek si oneh teh meureun kumaha ke. Mang Dasma ngahuleng ngadenge kitu teh. Ras ingat kana di imah deui. Dasarua manehna oge geus boga kulawarga. Malah Mang Dasma mah geus boga anak. Si Bujil onah mancan bogaeun bang baluhna teu beurateuing. Nah kala ngahuleng mang. Jil dikira mang teu ingat ka lemur. Sarua we da ka kulawarga malahan mah meunggal beuting ka impi-impi. Leung lamun calageur ku malamun barudak geuling. Cek Mang Dasma, haat manehna oge inget ka kulawarga. Heuh, ngarti Mang, tapi urang pilih genti we atuh. Isukan kuring heula. Malang ka pamajikan Mang bisi kumaha nam. Keundang kege, moal burung aya kasempetan pikeun mulang kalmur. Cek si Bujil. Ya teu naon-naon atuh kitu oge. Tembal Mang Dasma. Satuluyna eta riungan teh nyawalakeun rancana teh ya. Leuwih diasakeun diatur sagala rupana, niatna rek gawe bebarengan, rek diajar ngadegeun perkumpulan supaya bisa mandiri ulah gumantung ka pihak sejen. Sabada diayakeun sawala, nya akhirna dibentuk pangurus. Mang Dasma jadi ketua, si Bujil bendahara, Mang Ujer sekretaris. Itulah muncek di nusajen mah. Tapi pikeun balad Mang Dasma mah istilahna lain eta. Aya deui ngaranna ngan tugasna mah sarua. Anak buahna teu aya nu baha. Kabeh ge satuju we. Malah mah bungaheun pisan. Asa aya jalan pikeun ngarobah nasib maranehna. Kabeh ngarojong kana rancana Mang Dasma. Sarta gagasan Mang Dasma jeung si Bujil kacida di ajenanana. Kacaturkeun isukna nu geus meunang tugas mah kabeh geus digawe, nu usaha-usaha
Nu babahanan-babahanan, si bujil ini neangan kilo di baturan kusa urang, Mang Dasma jeung Mang Ujer, beberes pitepateunana, lantaran geus kasawang. Mun barang geus ditumbuk di dinya, pasti kudu lega ya tempatna nyatana keur tempat neundeuna. Mitra kaum dangu, teka kocap jalan-jalan anu digawe, urang caturkeun bae, geus beres. Tempat sayagi, alat-alat anu dibutuhkeun geus boga, malah make sadia buku jeung patlot sagala, keur nyatetkeunana. Si bujil geus hasil meunang kilo. Meuli urut we supaya rada murah, tapi alus keneh sarta timbanganana bener keneh. Da kungsi diayon, diakurkeun jeung anu weuteuh. Isukna deui si bujil amitan ka sararea. Da keukeuh hayang balik heula ka lembur. Mang Dasma mah can bisa balik ka lain teu hayang. Tapi loba urusin jeung can boga duit anu cukup. Jig balik heula ka lembur bejakeun ka si Bibi. Mang mah sehat kitu ngan can bisa balik. Sabab ripu keneh ku pagawean. Oma tulah dibejakeun yeun urang digawe model kieu. Ulah nyaritakeun kasangsaraan. Bisi melangeun bisi ditah balik. Bubungah we beberah. Sina gerede hate. Aduh sajabat dikitu, iya emang boga duit cahitik. Bikin kasih Bibi. Wayana gitu can hasil nu bener usaha deh. Cek Mang Dasma. Amanat kasih bujil. Nu hari tagi sagedang dan rek balik. Tenang Mang, ken kumakuring we bebeja ke Bibi mah. Nu jelas mau dibeja ke nyen orang kungsi jadi. Galandangan, pokoknya mah beres we lah. Orang beja ke ngena we lah. Ngancan aya hasil gitu masih kena di testing gitulah, lamun cek di testing teh mah bebejak gitu we da moal apaleun. Cek si bujil saenggeus sagala rupana tarap tibral si bujil teh miang hatena mah geus kumejot hayang geura tepung jeung nyione anu mangkuk di lembur. Geus kabayangkeun pasti unggal poe teh ngarep-ngarep sabab geus lila ditinggalkeun teh. Ari Mang Dasma jeung Mang Ujer poe eta teh geus ngamimitian narima barang di anak buahna, puguh catetanana, puguh hitunganana di kilo apik naker. Sarerea sadar najan poe eta can bisa dibayar, tapi gede hate engke mun geus iang pasti bakal dibayar sekaligus. Jeung deui mun perkumpulan geus boga modal pasti dibayar kontan. Ayeuna mah dianyuk heula da banarna can bogain modal. Keur nyumponan pangabutu sapopoe mah neu boga ngagunakeun heula nu aya, nu teu boga unyaminyeum heula, teh hese da geus pada ngarti. Silih asah, silih asih, silih asuh, eta teh lain ngan ukur babasaan. Cag urang tuna heula. Mitra kaum dangu, ayeuna urang caturkeun malikan heula ka tukang. Nyatana mapay laratan anu katuna. Nyuk curuk catur anu kapungkur urang medar kaayaan di lemur karang hideung nyaritakeun Nyi One. Anyaran mah nya teh Nyi One teh bunga, malah mah aya rasa agul. Sok dibeja-bejakeun ka batur oge yen si bujil teh keur diajar usaha ka kota. Gue baturna ge loba anu milu bunga,
Lobaan mah milu ngadongakeun. Lantaran si Bujil teh aya kamajuan atuh daek lunta ti lembur ka kota mah. Eda tadina mah kedul, melid licik taya guam, eueuh kahayang, estuning carekeun wungkul, eueuh pisan gadag kana naon-naon teh. Kitu deui mah ineung, hatena reugeureuh gede pangharepan. Lantaran minantuna geus daek usaha, malah kabi macih jadi misobat. Minenganyang, asa-asa mun aya naon-naon teh boga rasa yen elingna si Bujil teh dililirkeun ku Mang Dasma salakina Bi Macih. Kocap dina hiji mangsa, kira-kira sabulan sabada ditinggalkeun ku si Bujil, Nyi Oneh teh mimiti hariwang hatena. Lantaran geus kasal nungguan, sedengkeun ti kota teu beja teu carita, teu aya surat-surat acan. Kulantaran beuki melang beuki hariwang, terus nyampeurkeun ka inungna, kasampak teh maineung keur mulak-malik poe gaplek. Ngarah tere garing sabab ponok poe babari hujan. Aya naon, Oneh? Cikinungna bari cengkat gek diuk dina Bang Barung. Nya Oneh teu buru-buru ngajawab. Kalagek diuk paroman alum, hatena teu teteg. Geus rada lila kakarang ngomong. Mak, Kang Bujil teh kumaha nya? Mani lebang teu aya beja. Pan batur mah karek saminggu ge geus jebul. Sabulan geus bulak-balik, aya nu mawa duit, mawa baju, mawa naon we mata kresep. Tapi naha ari Kang Bujil geus opat minggu can aya beja-bejana acan. Kumaha nya manya? Kitu ceuk Nyi Oneh. Kaharti kitu nama sabab jadi karasa cuang cieungna. Hari lila teuing papisah mah. Maineung ungut-ungutan karasa kumanehna oge jeung bisa ngarasakeun kana eusi hatena jadi anak. Maineung ngarahuh. Ya, Oneh. Ku emak oge kaharti. Tapi sing ingat salaki maneh teh initna ka Bandung teh lain nyoko tutunaan. Lain neang nu geus aya. Tapi apan usaha ngadadak neangan. Kasebutna ge ngadu nasib apan susuganan. Takulantaran kitu asa wajar lila saeutik mah. Mana kitu ge can hasil meureun. Keun. Ulah leutik hate ulah rek nguluwut yeuh. Anggur masing getol ngadoa. Nenedak anu kawasa supaya salaki maneh teh menang pagawean anu wajar. Tiupan ku maneh ti kajauhan. Menta tulung muntang teh inga angin ka Allah. Titipkeun ka anu kagunganana. Nyatana ka Allah. Sing loba nu mikaasih. Sing menang pagawean anu matak maslahat. Doakeun ku maneh teh sing rajin ulah cul kitu bae. Cek mah ineung bubuhan kolot anu geus legok tapak genteng kadek. Dina nyarita teh henteu matak marudah. Najan nya ge hatena hariwang teu manasan kana hate anakna. Nya kitu can menang pagawean kumaha daharna nya mah nya jeung kumaha cicingna di mana. Cek Nyi Oneh inget kana beuteungna bisi si Bujil teh kalaparan teu manggih dahar sabab kanyahoan initna teh teu mawa bekal ukur mawa duit saongkoseun. Panjeung Mang Dasma atuh jeung kolot anu geus boga pangalaman di kota, Oneh. Keun ulah hariwang teuing. Asana mah moal naon-naon cek emak mah. Heueuh ah. Da jeung Mang Dasma tapi
kamari ge Bima Ci nanyakeun. Nages aya beja atawa acan cenah ari cekuring teh. Boro-boro beja. Teu aya laratan-laratanna acan. Kumaha atuhnya maknya? Yeuh, ulah leutik hate cek mak ge. Tenang we. Tenang nama tenang mak. Tapi kumaha kuring barang dahar. Da kuring teh teu usaha teu bisa macakal sorangan. Mentaan wae ka emak geus era. Oh, mikiran dahar. Nah, make jeung bingung cik atuh mikir. Yeuh. Jelema anu geus kolot nyatana emak nu batan sakieu bisa keneh usaha. Sahuap sakopeun. Piraku nu jag-jag belejag model hidup teu bisa. Cik atuh ngeunteung. Da muara gerag ti langit rejeki mah moal. Tapi kudu disiar jeung diikhtiaran. Kumaha atuh da teu bisa, mak? Ayeuna ge can boga beas. Ya geus atuh ayeuna mah cicing we di dieu heulaanan. Urang saimah heula jeung emak. Soal imah mah tempoan we unggal poe da moal aya anu ngamangku. Moal aya bangsat deui da bangsat ge nyahoeun. Kanu miskin marek maling teh maling naon. Nyoneh ngahuleng. Kumanehna oge kapikir hiji-hijina jalan bikin ngungkulan kasusahna. Kudu ngahiji jeung hinungna. Sabab manehna rumasa. Najan jag-jag jeung ora keneh ge urusan usaha mah heleh ku kolot nya akhirna nya jiga nama kudu kitu nyamanya nya heueuh geus we kitu ayeuna mah jig beberes heula di imah engke mun salaki maneh datang ka ditu pante naon babalatak teu puguh. Ai beres mah di imah ka aya anana. Sok ka itu gerakeun. Nya ah. Nyoneh bungaheun lantaran geus aya pangajak ti kolotna. Buh matak nepungan ge hayang kitu. Ari ayeuna ditawaran pisan nya puguh aya jalan komo meuntas. Harita keneh nyoneh teh balik heula ka imahna. Rek beberes. Rek mernakin barang anu perlu diamankeun ulah bacacar teu. Sandeuna hapa-hapa ge langeuyan. Banda mah sok aya bae. Ari inungna ngalange dina bang barung bari melong ka anakna nu ngareos init. Maineung sok hanyelu sakapeung mah. Naha anu anaon kitu anak nungan hiji-hijina teh meti kadarkeun meunangkeun nu kitu tadina mah dipake angkeuhan nyoneh teh sugan we nyoneh teh geus rumah tangga mah bisa nyangkeh kolot ari ieu bet sabalikna kalah namahan bang baru renghap maineung narik napas jero. Akhirna mah sadar deui kana nasib. Kulak canggeum bagja awak. Memang geus aya anu ngatur. Ah, keun bae. Mana kitu ge geus nasib aing kudu kieu. Ngan muga-muga teh barudak sing aya dina kamajuan. Ulah hayo we kitu. Carana mah kumaha bae sangkan marangih kabagjaan. Ngan anu dipiharep teh tetep rejeki anu halal. Kitu garentes maineung anu teu waleh merhatikeun kana nasib nu jadi anak jeung minantu. Kocapkeun deui nyi oneh geus tepi ka imahna terus beberes sorangan we dawuh nu manduan. Barang-barang nu perlu diperenkeun diasupkeun kana lomari jepret dikunci
pakaian nu penting dibundel rek dibawa. Baranggeus rek anggeus beberesna, kurutak aya nu datang. Hiji awewe sapantar jeung Nyi Oneh katelahna teh Suhama. Mabaturan Nyi Oneh tikeur sakola keneh. Teuing ngahaja, teuing kabeneran wungkul. Da teh kanyahoan ditu tadi, na nyalukan ka Oneh. Bari nangtung di deukeut golodog. Saha? Oneh nalojo kata pas anabre Suhama. Batur ulina. Ih, gening maneh amah. Yap ka dieu. Kenaon atuh meni anteng nya? Ceuk Nyi Suhama bari mancat nyamperkeun ka pribumi. Beres amah. Kuring tete betah cicing di imah. Asa tepuguh cuang cing ngan sorangan. Nyata rek ngungsi ka emak. Cek Nyi Oneh bari gek diuk bangun lungse. Capek tas beberes. Nyi Suhama gek diuk deket lawang. Hai nyanya. Naka mana ari bujil? Ih. Pugu kuring teh keur bingung lantaran Kang Bujil teh geus meh hampir sabulan teu beja teu carita teuing kumaha nasibna. Téma Nyi Oneh bangun anu dareuda da pugu keur sedih mikiran Bujil. Kade Oneh ulah tenang-tenang. Hah, lalaki teh atuh. Suhama geus mimiti manasan. Namahan kahariwang bikin Nyi Oneh. Atu meni curing hak kadenge gitu deh. Nah kumaha gitu. Ya pilaku maneh teu inget kana lalakon kuring. Oneh. Lalakon nu mana? Ih pilaku teu ngadenge. Atan salaki kuring anu tihula. Pangna tepi ka papegatan teh ieu gara-gara gitu. Mimiti nama jiga nu nya rek usaha ka kota. Lila-lila teh kaciri belangna. Teu nyahona boga de nu ngora di kota. Da eta mah meni hayang ngarekep be meni hayang naon kitu ngapungkeun kana para we. Cek Suhama bari kekerot katara bangun gemes kacida amekna. Atunya ngahulang Nyi Oneh teh. Keur mah eukeur loba ka melang, loba ka hariwang. Katurug-durug aya omongan kitu ti batur nya beuki. Panas we hatena teh. Boa-boa amah. Tapi da piraku karek sabulan di kota Nage. Moanya ujug-ujug kikituan mah. Ah, asana teh kacida teuing. Nyi Oneh ngupahan maneh. Tapi jajantung mah teu burung ratug. Inya heueuh can puguh ari bujil mah ieu mah nyaritakeun sote salaki kuring anu bareto. Tah kitu mimitina mah. Nya muga-muga we atuh bujil mah sing bener, sing jujur ulah kabawa ku sakaba-kaba. Nuhun amah. Muga-muga we atuh. Tapi kumaha atuh nya? Kuring mahariwang. Nyata bisi kuma onam. Ya, sing sabar we atuh. Oneh. Nyakeun bae sakitu mah. Jamak. Ngan keur kahareup mah. Sing ati-ati jeung waspada. Ye. Ulah percaya teuing. Bisi katipu. Kuring mah ngabejaan we pedah ka sobat. Cek Suhama anger we biwirna teh kawas anu getek ngahaja
mapanas kanyi one. Nyanuhun atuh amah. Dah heueuh. Perlu waspada hirup teh. Aeh. Teh ka mana ieu teh ngahajak ka dieu atawa kumaha? Bisi aya perlu ka kuring. Ih, pasti biacah nyata rek nyeum aya kan anu gede tadina mah. Tapi rusak aya ge. Boga di dieu oneh. Kuring macan babana teu boga naon-naon. Bari na oge keur naon aya kan gede. Nu leutik oge tara kapake. Lain ari nyair impun mah. Tapi da kuring metara. Nu sok rajin nyair teh Kang Bujil. Nya teu naon-naon teu boga mah. Aeh, Bujil teh initna jeung Mang Dasma nya. Heueuh. Kumaha kitu? Ah henteu. Nanyakeun we atuh. Ih, tara puguh. Nyoneh jadi panasaran dina hatena timbul pertanyaan. Naha Suhamah make nyarita kitu boa-boa? Aya anu teu beres. Ngan teu wani pok. Satuluy nama Suhamah teh ngabui we cacarita. Kamana we ngobrolna deh tu make jejer aturan. Kamana we kasampurna ngan anu jelas lolobana mah ngupat ka gorengan batur ngomongkeun anu teu bener. Nyoneh tu jugujug percaya. Ukur ngahaminan tambah henteu nyangareupan. Tapi najan bari jeung kitu oge ari aya anu nyentug kana hate mah teu burung jadi pikiran. Utamana ngeunaan salakina nu ayeuna usahana ka kota. Buahnya di dituna teh nyalo wedor lumeh geus boga milik jadi poho kanu heubeul sok sieun nyawe cek caritaan bieu Suhamah kade cenah di ditu teh aya tempat anu disebutna teh nyaeta saritem bisi mineng kadinya atuh ai saritem teh naon cenah cek oneh teh dicaritakeun ku Suhamah teh ngeunaan kaayaan saritem waktu harita. Teuing naon tujuanana Suhamah teh. Dari geuseubeuh ngomong mah terus we amitan. Aeh, aneh, yuk ah. Da kuring macan kacai ieu teh. Bari ngoleset kana golodog. Ih, rurusuhan teuing atuh amah. Cek nyi oneh padahal mah hatena atoh. Udah kesel atuh ngalayanan nu ngabuih ngumar carita teh. Maka jeung nyaritakeun saritem, nyaritakeun stasion. Nyaritakeun pajagalan. Tegalega. Kuketing naon maksudna? Keun engke mun aya deui waktu rek ulin deui nya. Karunya we kan nu geulis. Ulah tiiseun teuing. Wayahna we lanannya anehnya. Sing sabar sing tawakal. Cek Suhamah bari terus turun ka buruan, leos balik. Nyi oneh ngajengjen dina golodog. Melong ka Suhamah nu geus jauh. Dina hate nyi oneh asa aya anu ngaganjel. Hese dipepohokeunana. Sabab geus aya kamalang ti tadina ari ayeuna ngadenge pangaruh goreng ti Suhamah atuh jadi tambah parna. Ah, boanya Kang Bujil teh tolo heor. Najan rupa goreng patut geda ngomong nama pinter. Palang siang omongan Suhamah teh bener. Geus meunang kesenangan poh ka aing. Kaitu we jiga nama nu sek dibejakeun bieu ceuk Suhamah minang init ka saritem meureun nya da ka aing poho. Awas ya moal dibere ampun ku aing cagur. Wah ini dera hanya ke bujing neng dong dugi ka diheula ah. Insyaallah enjing urang teraskeun dina seri anu ka dipigenep. Hatur nuhun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.